diamukkeun ka dieu anjing eta Pajero. Aduh diamuk goblok teh. Parah budak kolot aing aya nama pokona mah. Molor aing mah anjing. Hah? Apa aing? Yang mah aing teh diledekan ku babaturan. Batur mas meuli mobil Kijang, meuli mobil Pajero. Aing anjing kadon make arko kena situ abang aing kuliah leres anjing teh bapak aing ngomong. Hah anjing ini. Wah sampurkeun lah. Sampurkeun lah ieu mah aing. Pak, Mah. Naon ka dieu senarieun nyamperkeun ka kebon? Aing diladekan geuting balik kuliah. Ledek naon? Pada batur mah kena Pajero, kena Kijangnya ya aing kena arko. Bodo amat atuh bae naha kitu urang teh boga arko. Hari ieu naon atuh make malah kanu kieu. Ya dengekeun, mana masih kene untung bisa kene nyatu. Aing pepelakan nu kieu eueuh modal, aing teh teu kos batur melak cabe, melak bonteng melak segala rupa, aing melak bawang. Aing ge sarua hayang beunghar, sia kuliah di mana? Sia mah kuliahna ge di Gardu. Nah, we kuliah di imah ini aing mangkat sia ngadon di Gardu hes. Kitu. Jadi gitu Pak Wing teh diledek wae atuh da anjing ka sakola mau arko didorong wae ieu jelema gelo gerak ih. Nih. Mentang ayeuna mah hayang nyaho hayang pameulkeun mobil aing mah anu bana opat anu mobil anu warnana warna oranye kayas. Heeh gampang kitu mah. Aing ge mobil geus boga tuh paragi ngangkutan ke situ itu gerobak nu didorong. Matak naon sia teh hias ku daun kalapa ku daun duren tah. Lain ku meuli-meuli naon mobil kitu Pajero. Mun erek ku aing pangeurkeun sia padati kos zaman baheula golong tilu ini mudun we hungkul balikna didorong ka luhur. Pangmeulikeun we atuh di Pak Haji Dace geuning sok aya di ieu ku eta geuning rapiah di Penyeng kieu mobilan we atuh. Alus teuing nu kitu mah jelema tukang ulin mah lain alus kitu. Pangieunkeun tina awi jeung tina kai kos zaman baheula jeung padati. Atuh naon padati teh aing ih tah meuli padati. Da moal nyahoeun atuh budak ayeuna mah padati teh. Padati nyaho teh baheula adi nu mudun jalan teh tadi aspal nu duduh bahana balikna tah urang ge kitu kos maneh loba hayang Pajero segala rupa tah kehet ngobrol jeung keong geus ieu mah tah jeung eta gawe dulu kuliah kada di Gardu nah mantep jeung hayang mobil Pajero segala rupa Orang keren atuh Pak jadi urang teh mobil mah awewe teh daraekeun ayeuna urang beli teh payu-payu. Dengekeun kumaha boro-boro Pajero nu puguh mah anjing lain Pajero pabeulit. Urang meuli beas ge pabeulit. Nah jeung Pajero segala rupa. Oke sama yang kitu mah gampang, Gampang Pak nya? Gampang. Daek gawe matak ge. Gua hoream gawe geus gawe digawe di. Ganggu aing sia teh ngaganggu aing tuh bermelak bawang amin Yang beunghar. pakaian mung digawe riweuh aing. Amin beunghar aing teh balak kieu teh dari KS mah moal beunghar saumur hirup we tukang KS mah. Saeutik gedena ieu tuh deuleu tuh sabarat tontonan ke mun di panen. Wah, Berarti iya. Oh. Berarti iya lamun engke panen ieu teh bisa meuli Pajero. insyaallah. Akeun we. Doakeun we. Soalna mah naik bulan naon ieu sabaraha puluh hektar di pelakan bawang. Kali ku harga 300.000 saos. Ih, Sabaraha? Itu we unggul. Pajero euy. Hah? Tapi da euy. Ieu mah meureun lila moal bisa kabeli ayeuna isukan nya. Aing mah isukan kuliah kumaha aing diledek deui pada moal arko. Oh, maneh mah isukan mah kari ngitu we heula, keun we gampang meuli mah ira hawe ngitu we unggul. Oh, Mah ayo. Teuy teu nyararaho. Mana kita ikut lamun menang di Toronto berarti sekitar 80 ton lah. Kali 300.000 saos kumaha kali kan sabaraha kabeli Pajero mah 4 CGO mah. Kabeli ieu mah aing mobil Pajero pokona mau awewe pokona mah anu wah bae nu gareulis anjing aing. Anu diuruskeun teh anggur mah lain. Deh kita kadekeun tapi nina. Pikirkeun na ulah awewe wae geura bener usahana. Projek berusaha Deh. hidup teh. Hari mama hari bapak pan ayeuna teh nya Asep teh. Asep Charlie teh pan nuju kuliah heula. Nah, janten moal tiasa barang damel kudu harus fokus belajar.
Oh, dah yang ngangat awewe banjeng usaha. Oh, pancet aing geus ya mah. Jadi tah hayang sukses kuliah. Di mah mantuk kuliah cek aing dari Gardu nya. Gardu teh lan Posrona ka Gardu teh Posrona. Aja dogos ya di Posrona ting teh teh bohongna. Jadi pan kieu Pak mahnya orang teh setiap ini kuliah di Pargat teh ku barudak setiap ini kuliah di Pargat. Inilah itulah kita ngopi ngajak ngopi. Urang teh nepi ka poho kuliah teh Pak. Nah eta mata kerek sukses gimana aja gitu pagawean teh mah mohon. Ini Pajero. Oh jadi orang teh engke malah di bulan isuk mah Pak mah rek pindah kuliah teh Pak. Kemana kita? Di tempat kuliah ngaranna teh Hudang hese, sare hese. Mending jeung si bapak di tempat pemancingan. Oh, jadi dosen orang oge. Karek jadi dosen. Dosen naon? Perikanan atuh tukang nyekel jajar mana cek apa keneh wae. Emang Bapak boga di perusahaan selain ieu? Cek apa keneh wae. Pan aing teh ngawulang ngajar aing teh di itu di dosen di perikanan. Bagian naon aing teh bagian ngajar bagiannya pengan jujur. Leh, bebal. Harus sugan teh naon atuh. Tapi ngadosen didinya bener. Oh, dosen aing teh guruna. Loba anak gua aing teh loba murid aing teh. Atuh nyaho kitu mah urang teh kuliah di Bapak meureun geus moal ka batur. Mawaras oh gitu mah. Mawaras atuh mun erek oge jadi tukang bersihan sampahna runtahna teh naon. Sejati we. Geus pokona embung aing mah teh nyaho aing mah hayang Pajero. Embung aing mah. Oke, dibuang-buangkeun we. Loba Si suka mah heula, sebelah heuneun lapak dati lah gancang, malila-lila kitu poe mah sapoe dianggus. Padati kaulinan zaman baheula lah. Bung pokona mah aing mah sakali deui. Lamun henteu dibere Pajero, imah ku aing diratakeun make stum. Aing setom berarti mana kudu mikir. Aing ngomong teh sakal asup logika. Heeh. Tinggal di mana coba? Aing di mana stumna nyewa duit. 30 kita. Aing ngomong teh kudu jeung adeuh nya atuh. Mewah setumna eueuh. Dibayar moal naikkeun batur ge. Anak nyampeurkeun ka kebon. Geus cari lah kali itu grosare. Aduh balik lah es rudet ah. Nya oh da ayeuna mah. Ayeuna mah libur kuliah ayeuna mah waktuna HS molor. Apa nama aing ge sarua yang beunghar tah matak melak bawang ge deuleukeun. Di kaina mah grosare. Milik Oh, sadayana. balik aing mah. Balik atuh ah rudet. Goblok deh. Anas aing nyampeurkeun ka dieu si anjing minta Pajero. Karuan diamuk goblok teh. Parah buka kolot aing ayeuna mah pokona mah molor aing mah anjing.